aduh, hampa aku berkemat, berkemat, malu bingung ya Udah. Nampuyak malam minggu teh. Udah kapan orang mangga sekolah atau udah tepan tes malam mingguan kaos budak orang. Atuh dah. Ayah bosan na atuh. Naon atuh ayo urang kegiatan malam minggu teh. Nampuyak jeung nampuyak. Kapan arek kikuk-kikuk barudak can sare. Ek sare na wayah kumaha. Sok urang malam mingguan rek naon kegiatan? Kegiatan mah teu malam minggu, malam Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumaah oge numpuk. Kieu ayeuna mah daripada kaluman uang tatarucingan we nyi. Yuk. Ayo sok wani gitu terucingan. Tapi celana naon da tatarucingan hungkul mah teu aneh. Anu eleh kudu ngakod. Anu eleh ngakeup. Heeh. Ayo lah anu eleh ngakeup. Dia Deal. anu eleh ngakeup. siap. Oh, Nu meunang? diakeup. Oh, ya, anu eleh ngakeup anu meunang diakeup. Nah, ayeuna wang tatarucingan. Teh akang heulanya. Oh. Lamese teuing atuh. Oh. Pang bahasa Inggriskeun lagu. Ujuk kana bahasa Inggris teh. Lagu. Kapan ieu mah tarucing sambil belajar. Lagu. Bahasa Inggriskeun lagu. Lagu teh song. Benar. Sok teu nyaieun. Sabab kajawab, payahna kudu ngakeup. Anjir. Ieu mah gajah diakeup sirup. Aduh. Alah. Sok tebak pang bahasa Inggriskeun hiburan. Hiburan gampang hiburan mah. Naon gampang-gampang we. Entertainment. Entertainment. Bener. Kusabab kajawab payahna akeup. Aduh. Hampang ukur kemat. Ukur kemat. Hampang. Ayeuna teh iya kangen. Sok naon lah. Pang bahasa Inggriskeun lagu-lagu. Lagu-lagu tadi teh lagu teh song. Lamun lagu-lagu teh song-song. Manya tuh song-song. Song-song mau berhenti damar. Pan lagu-lagu. Pan tadi lagu song. Ayeuna lagu-lagu song-song. Bener tapi salah. Elehnya. Sok lakon nu eleh. Aduh. Aduh eleh ge. Eleh euy. Terakhir. Nah. Tadi hiburan teh bahasa Inggris teh naon? Entertainment. Entertainment. Lamun wanita penghibur bahasa Inggrisna naon? So, tebak. Pasti moal apalin. Apal? Naon? Eta mah karesep akang atuh wanita penghibur mah. Aduh.